Bismillahirrahmanirrahim. Wala tuka ari ngarepkeun anjing. Atadirga kana tagrid artina ngosongkeun tina asbab. Hae maelu nafsi kategorina condong nafsu anjeun. Anjing saya teh ayuhal murid ari ilmu murid. Murid nu mana asli kunu bener dina kamurdana sabab aya murid bobohongan. Ari bajuna baju murid jeung ngakuna murid ngan bohong. Disingan mikir yang nepi ka Allah. Jadi mah santrena lain yang ngan ilmu ke nepi ka Allah lain murid eta. Satu habib. Ye mah jalma anu boga harepan yang nepi ka Allah. Neangan ilmu na hayang nepi ka Allah. Ilmu tina socak ningali kana rupa tina cepil nguping kana sora lidah ngasan kana rasa. Neangan hayang nepi ka Allah tina soca ningali kana rupa. Itu murid. Soca meningali. Rupa katingali. Dan pemikiran yang nepi ka Allah tina berem naramutan. Sane senes ngaji kana kita dia lain hayang nepi ka Allah. Senes murid etang. Ya mah murid. Maka muridnya asal dikunu benernya ke muridnya. Lain murid tukang olok-olok lain. Kita juga tadi ini karena tadi ini dan tina ngosongkan anil asbab di tina asbab. Asbab dagang tani guru donasi. Eh huru juga terus keluar anjen anhat ini itu asbab. Terus ada keluar anjen tina asbab. Mual dagang, mual tani, mual buruh. Warung tinggalkan, sawah tinggalkan. Eknya kertas, beh lewungkul. Eta hurujuka anhat. Arek itu, wadamu mau nakti hajim itu silih tulungan itu asbab. Yang itu silih tulungan eta asbab. Ladang-dagang pakai modal tani. Ladang untung tani pakai modal dagang. Silih bantuan. Ma'i komatila sarta ngalakukeun Allah ya ka kanjin sarta ngajarankeun Allah kanjin anjin ku Allah ku dijarankeun fil asbina asbab. Cuk man cuk Allah maneh sabab. Manjingna asbab sok tah dagang di modalna eta warungna atawana tani ka sawahna ieu tanagana ngan urang ditanya ku lahir ka temen yang dagang ning tani. Cildina hati cik sawariha lamun dagang buyeng. Lamun tani buyeng. Ngan hati lamun tani mah rada tepati buyeng sabab ceblos gemuk. Samet montok daguan gede. Hari tani mah. Ngan ai dagang bener buyeng ngan ganang gitu. Baju ganti duit boga. Lah nyaritakeun juta-juta. Loba nu kabita ku nyaritakeun juta mah. Sawareh dagang dari tani itu dipetakeun ku dagang jeung tani atawa tani unggul dagang unggul. Walon tetepkeun kitu ari urang keur diasbabkeun dagang jeung tani hayang ayeuna eureun teh dagang jeung tani na rek tajrid. Walamatu dalika dicirina itu ikomatullah ikomatullahi iya kafir asbab. Ari cirina Allah netepkeun kanjeun dina asbab ayuhayi aha eta nyawiskeun Allah akan itu asbab lah ka kanjeun. Eta nyiapkeun Allah taala kana asbab keur kanjeun. Cik Allah maneh dagangnya ta modalna teu boga ge aya nu mere nganjuk sok we keun we ke ladangna. Tuh disiapkeun. Jalan dagang na balanya sore belanja isuk datang sore jual puting tilu puting tilu poe jadi uang balanya deui kitu terus beuki gede beuki gede itu kali siapkeun wantaji da jeung mangihan anjeun salamata kana salamat ti dina kana agama anjeun yen anjeun mangihan kana salamat dina agama. Senajan ayeuna sok balaya kata tiga cara ninggalkeun waktu, ninggalkeun jumah, ninggalkeun mingguan, tara. Indah mua natihan nalika sulit-sulit tunggal itu asbab. Nalika ngalakonnya eta asbab,
teningalkeun ayeuna katetepan nu diwajibkeun jeung agama. Wayan kotia jeung pegat biasa itu asbab nontong muka tomaju. Jeung kusabab asbab leungit toma amat tina perkara bea dinasti nu tangan manusia. Dapu Allah tali bere untung tina asbab. Ayeuna toma makia ya duh eta usum panen kuring teu boga sawah. Batu geus marana we ngageleng-geleng samping we rek donasi sugan anu jajakat. Tah. Di mana ngaliwat kana keur mah pare beunghar teu mere jakat eta ge mah beunghar koret. Manehna ge toma teh kitu. Nu toma jeung nu koret pan sarua wae da adu terongkeun. Tah ieu mah henteu ku Allah dibere boga sawah. Biasa nyawa ka batur panen geus. Tah, yan peuti ambil ha. Pemuka eueuh tamah da kuring geus sarua panen boga amma bea dinasti tina perasaan nusaan manusia. Wala yuk kiruka jeung tinungkul. Ye sabab ka anjeun atawa ye kalakuan sabab ka anjeun amma tina perkara antanu anjeun dinitungkul. Tina pagawean anu anjeun dirinya sugawean teh. Mana min wadoi pilih badati tina kalakuan ibadah. Dua jeung tahajud ah kasahampeut bo dagang atawa tanyu tak naon mising isuk-isuk masangan sapi oge ke jam 8 eureun da sapi ge sapieun mandi duha atawa initna ke pas setengah 7 geus manjing duha cicing we can manjing duha tak naon tah jadi teu matak ngarepotkeun kalakuan asbab tina perkanu anjing cicing didinya dina ngalakonan ibadah bangsa dohir wal ahwali batinati jeung tingkan batin jeung ahwal batin tenang nyaksi tasaruf Allah serta ku Allah diawaskeunana panangan kuli kepatkeunana sampean ku Allah dilengkahkeun betah kitu teh ahwal batin nyaksi kana tasaruf Allah kana agal tanjeun. Jadi anjeun teh sapanjangna rasa deukeut we jeung Allah muhadarah teh sabab amal pake dalil. Minasawati ta tina kahayang. Aya min sawatin nufusi tegasna tina sawat nafsu. Alati sawat nafsu tadmu anu ngajak. Di sawat nafsu ilaika itu nufus anu ngajak kahayang nafsu teh kana nafsuna. Ari kahayang mah cok nahayang gitu teh kahayang teh. Ari nafsu mah gidingna tah si kahayang teh ngajak kana gidingna. Matak mimitina mah aya hayang heula. Ngalentong hayang. Gidig we jasadna kebelah karer tang gidig kebelah karer teh. Eta teh nafsuna ka itu arek ka mancek batu rek ka mana eta tangan unggal itu kan ngaler. Ya maksud teh teh. Eta teh kabawa ku kahayang. Alopian sama. Makanat yang ayat. Ia sawat nafsu. Teta sawatan sawat. Teta sawat nafsu kahayang. Di adami wukupi kakaranan tecicing anjen. Alam rodi sayidika kan dikarepun ku gusti anjen. Karena anjen tecicing di alam rodi sayid. Ariku aloma kita asbab. Ari anjeun hayang taji dua moal pokotika jeung metukan anjeun muroda nafsika kana dikarepkeun ku nafsu anjeun anjeun akur jeung murod nafsu. Tuh. Warukyatan jeung bari samar. Jeung bari samar tadi. Murod nafsu teh bari samar siga nama naek tina asbab teh kana tajlil aduh. Tekun eta mereka masih we unggul jeung ka madrasah dikir atas jeung tali siga naek. Tah. Eta teh si setan teh karana ayeuna keur dina ngalakonan asbab teu kagoncangkeun, beunang digoda. Sababnya asbab teh hatena nepi we ka Allah ka asbab. Sabab pandangan cepat rasa ku bisa keur sampean ngalengkah rasa ku bisa keur. Tah ieu mah aturan tajrid gitu. Siga leuwihan tina asbab tadi. Maka ayeuna yang tadi di ana dohiro dalika kah dohirna. Itu asbab teh eta ana murdaka di karepun ku anjeun bita di kutajrid al inkito eta pegat
al intro tengah jungkung kalau kalau salah. Eta nyalu ka Allah. Karena ayeuna dohirna mah dina asbab eureun teh anak di anak dohir dalika. Karena dohirna eta kalakuan dina asbab ayeuna arek tajrid eta anak murka kabisa jadi karepun ku karep anjir alin gitu nyalu ka Allah tar ngawungkul ka Allah teh dohir nama leungit tina asbab teh rek tajrid wungkul ka Allah teh wa taqrubu jeung gawe deukeut ka Allah taala jeung nyeun deukeut ka Allah da nya ka tas geus wa batinahu jeung sanya batina itu man eta anak murka kabisa karepun ku anjir asuratu eta kasohor. Nah, tapi batin nama ya teh kuring teh yang kasohor coba tuh waduh si eta mah nyaan kan agama teh kita ditinggalkeun we dagang jeung tani teh kasohor bil wilati kan sifat kawaliat nu kitu mah wali we gitu. Anget maka ieu nyingka maka gunung hayang disebut cuk batu bener-bener si eta mah gangungsi ayeuna sorangan we ditakosudi ka karana nuju anjeunna sakajama-jama. Karena tujuan anjir yang nak kajil mayat bil itiko di kalau lepas tekadan bata kerubi jeng dulu tidak tak kanjil. Tak tujuan anjir mah yang kajil majel mah teh kakuring nang lu teh. Tak di mana ayah gering kakuring kita minta cina teh ngaramplok. Ah bata kerubi jeng deket jadi kakanya deket kanjil hayang teh dari ke kemanahan anak. Patap tu maka sebab maka sabab begat anjir amatina perkara antanu anjir bisa dina dina benar itu maka sabab ayeuna pegat tina perkara anjir didinya teh pancet tadi mah keur waktu anjeuna asbab hate teh deukeut ayeuna kalau sababnya cita sorup alun asbab ayeuna yang tajrid leuwih ngarah ayeuna ngawungkul ka Allah mau mikirkeun ka kebon yang kasawah. Pakon kola makanya tegas ngucap salari pun marifat kabekal. Iqbaluna si harinya harap jal majalma alamun ke si murid. Kobla kamali sama sampura itu si murid. Samun kotilun kita barong matak main. Daratang jal majalma ke si murid beme sampura dina ke murid dan anak. Nusan tepi kena marifat hos. Samun kotilun kita barong matak main. Kadang-kadang ke di murid ke nusan tepi datang. Anu garering luar datang marawa gelas ilah datara ayak menta cai bere balikna mere amplok siluan te siluk 5.000 sewan bali buka te 15.000 ilah setama tapi ayana isu gel datang ayana imaan teratang. Tak cekurang imah. Apa nak? Ayat tamu limaan disebut. Kerwiridan ya. Erun wiridan anak. Saya ingat limaan amplok nak lima. Lima kali 5.000. 25 yang lebih tadi pada kamari. Tuh masak ikbalu nasi yang harap di rumah jemaah kasih murid. Kobla kamali sama sampura si murid. Dina kamuridan anak. Samun kotilun tabarong ngotak mati. Tung-tung nate. Kakarnya kok bilang dia ngeningali karena pesak masa barah amplok. Mual lebih kalau mual. Warubama in koto tak terkadang mengatakan anjir. Terkadang mutuskan anjir. Bidalikakan itu ikbaluna itu sahabatnya harus menjelma-jelma. Anwado itu kan tidak kalah anjir. Kerwiridan oke. Turun wiridan anjir. Itu kotor tapi dari kean waduh. Eureun anjeun ku sabab datang jelema mah tina kalakuan keur wirid keur salat keturu sakamari. War dikajing tina pilang wirid anjeun. Wasir ta jeung jadi anjeun patoling ta dulang dolong anjeun. Jeung jadi anjeun tupat tempo hatena lima kana perkara dia edina sin tengah tangan jelema. Hatena ulah kilik kana perkara aya dina leungeun jelema. Teu ka Allah. Wa iratukal asbab. Tah. Namun teu bisa ayeuna digoda dina asbab tong nepi ka Allah kekeureup ka Allah ditaekeun ku iblis teh atawa ku setan teh cina tajrid kitu teh. Katadina tajrid dijatuhkeun tong sinepi ka Allah. Ayeuna wa iratukal asbab.
Ari ngarepkeun kana asbab, ayeuna mah yang dagang jeung tani. Eta sabut tulisna gawe sabab wa iktisab jeung gawe kasab. Ma ikomatilah sarta ngalakukeun Allah ya ka kanjeun sarta ku Allah netepkeun ka anjeun pir sajina sajiri. Sareng ku Allah kudu tajirikeun teu ka kebon, teu ka sawah, teu ka pasar, teu ka pasir. Tapi dahar mah manggih. Mising aya teu boga parege beas mah aya. Mising teu boga beas ge sangu mah aya. Mising teu boga sangu mah dahar mah aya. Mising teu dahar ge jag-jag aya. Itu ku Allah dikomati lahi iya ka pita jadi di tina ta jadi tapi kelenteng na hatena hayang asbab nonton buka tinggal lima tuda alam kemajuan gitu. Kadang-kadang di anak kita ngeleketek we tina asbab hayang asbab abi ayah sarot tegesaka ngababarikin Allah laka kanjir tegesna ku yang ngabalikin Allah ta'ala kanjir aku takana kadaharan. Rese dahareun sapopoena. Minesula tah tacit tina sakira teu nyangka anjeun. Tina anjeun teu nyangka kadatangna eta kadaharan. Wajala ngajadikeun Allah nafsa ka diri anjeun jeung ngajadikeun Allah taala ka diri anjeun teh mutmainatan eta anu tenang. Anteng indah ta'adurihi nalika sieuna itu pun. Nalika eueuh kadaharan sanajan lohor teu boga beas. Heunang nang jawab dia. Asar mayat. Asar teu boga beas, geut ka magrib sangu mah aya. Sangu ayeuna eueuh, jag-jag. Tah. Malah cenah kana jag-jag di situ ku si dahar geus. Para malaikat tetara tuang tara leuleut jarang. Mata naon manusia ge? Ku Allah Taala dijadikeun cara malaikat. Mata rohanina di alam malakut moal hirup kana jasad. Mutali kotan bari cumantel bimolahakan pangajin nafsi. Bari pangan nyantel hatena ka pangeran padungta jeung mayang anjeun alistigoni kana katungkul biwadul ifil ibadah ti kantulang kalakon ibadah jeung anjeun mayang katungkul ku ngalakon ibadah tapi ayeuna teh ditajin ku Allah hayang asbab kin hita tun eta teh kalungsur anjeun mati aliyah tina himan luhur eta terjun tina himan luhur ngaran himmatul aliyah teh ka Allah wungkul ayeuna geus ku Allah ditepkeun ka Allah wungkul tapi hayang asbab itu inhitatun an himmatil aliyah di iradatika karang ngarepun hajin arujua kana balik ilah kalau ini kamahlu karena tujuan hajin ayeuna kembali kamahlu bada tanu kisahnya cumantel bil hakika pangeran sanggesna nyantel ayeuna ka pangeran hatena kalau lam yakun lamun teu aya ila mukhalitatu abna idunya ayeuna campur jeung anak-anak runja. Mun teh mah eueuh dikacuari galo jeung jelema-jelema di pasar. Dah sebab ima dina perkara hum anu itu abna idunya eta pina itu mah. Anu eta anak-anak dunya cari tindinya di kebon, di sawah, di pasar, utrak we. Lakana maka tangku aya. Ye si murid, lakana maka tangku aya. Itu kalakuan campur jeung anak dunya teh eta kapean nyukupan pidina ati himati dina hina na tujuan eta cukup dina hina ina tujuan pal wajib umkan wajib al salik ka jaman usul atu kewajiban ka jaman usul eta yang kusa cicing salik di madina perkara aku mah nu cicingkeun ka itu salik salah ku pangeran dina itu mah di mana cicingna dina tingkah anu cicingkeun pangeran kamanehna dina eta tingkah mun aya asbab-asbab mun tajid-tajid tetap pernah tajrid tong yang asbab. Tetap pernah asbab tong yang tajrid. Di mana we kuala putak kenana? Waya do jeung rido si murid dikan itu mah. Jeung rido si murid teh ku eta perkara tetepkeun ku Allah di dinya. Hatta ya tawala mala-mala ngatur, sagus Allah taala sehingga Allah ngatur, ikhrajahu kana ngaluarkeun si murid minutin itu mah. Jadi kalau ngatur ngaluarkeun si murid cina eta pagawean, jadi tukang dagang, tukang tani. Kan diatur ku Allah mah di dinya we. Enak di pasantren. Kan dia turut keluar lo. Pasantren ya. Mulai yang orang keluar. Mulai yang keluar. Etak. Orang mulai yang keluar. Ke sorangan. Kalau yang ruji jeng ulah keluar ke si murid. Binafsi kan lo kamu. Si murid tong keluar ku di sorangan. Berarti jeng pakarapan si murid. Jeng ku karapan sorangan. Tong yang keluar ke sorangan. Kecuali kalau di keluar.
Watas pilih saifari jeng tongkal luar ku panggodana setan. Jeng tongkal luar ku papaisa setan. Mun urang dagang mah ta bisa udagan berkilat, bertingkat, berpangkat. Segala asar untung ceprasa. Namun sababna. Kaluar ku sorangan, nutur ke nafsu. Paya ku maka sahab ayah. Si murid, si bahri, kuti hati sepina. Pegati naromat Allah seperti lautan. Ngaplak ngipik ke watas wangan anak-anak. Wal iya dua ingin pangraksa. Tina pegat tina rahmat Allah. Eta bilahi ta'ala depan Allah tanyung. Dan dirasa enak Allah ta'ala. Dirasa ku Allah ta'ala. Mau rasa pana rupa. Mau rasa pana surat jengkan rasa sabab. Soca ningali kaya enak kana rupa. Montok dina pare. Tawana enak koning rambutan. Ku Allah dituluikin para sana. Lain pare bisa nyin koning. Lain pare bisa nyin montok. Allah ngamontokin kana. Pare anu montok, Allah ngonengkeun kana pare anu koneng. Jadi si pare koneng pare montok, taata ilah. Kok bisa ngedakeun la ilaha illallah. Ulah ditaatkeun ku sakabeh makhluk kecuali Allah. Jadi makhluk teh kabeh taatna ka ilah. Ilah teh mana di ahadiatu jami jami hakul juzul sifat kanunggalan perhimpunan ti sakabeh ka ti dia.